1. Ratu Ambet Kasih, Putrina Ki Gede Sindang Kasih, juru palabuhan Muara Jati Cirebon, putra Prabu Rahyang Bunisora Suropati. Mamangna Prabu Ningrat Kencana alias Prabu Menak Kencana alias Prabu Dewa Niskala Raja Galuh Kawali, Mek. Tahun 1475 sampai tahun 1488 M. 2. Nai Subang Larang, Putri Ki Gedeng Tapa Pangawasa, Mangkubumi, Singhapura, Cirebon Kiwari. 3. Kentring Manik, Putri Prabu Susuk Tunggal Raja Sunda. 6. Nai Aci Putih alias Fatmawati alias Fatmalarang, Putrina Dampo Awang saurang sudagar benghar ti Cempa nu mili dina lalayaran nu badak Laksamana Cheng Ho. Putra-putri Prabu Jaya Dewata alias Sri Baduga Maharaja alias Prabu Siliwangi, Raja Pajajaran nu marentah di Pakuan Pajajaran, Bogor Kiwari antara tahun-tahun 1482 sampai tahun 1521 Masehi. Nu aya dina naskah Sunda kuno diantarana naskah Carita Ratu Pakuan jeung naskah Cirebon Purwaka Caruban Nagari nyaeta. 1. Ti Nai Ambet Kasih ngabogaan putra putri. Banyak Catra Kamandaka, Banyak Ngampar, Gagak Ngampar, Nai Ratna Pamekas, Retna Ayu Merana. 2. Ti Nai Subang Larang ngabogaan putra putri. Walangsungsang alias Pangeran Cakrabuana, Lara Santang alias Syarifah Muda petik terbalik Im, Raja Sangara alias Ki Santang. 3. Ti Kentring Manik Mayang Sunda, Dewi Mayang Sunda, ngabogaan putra putri. Pangeran Surawisesa, Raja Pajajaran gantina Prabu Jayadewata, Pangeran Surosowan pangawasa Banten di Karaton Surosowan. 4. Ti Nai Aci Putih alias Dewi Fatmawati alias Fatmalarang ngabogaan putra putri. Nai Lara Badara. Dina naskah Sunda abad ka-19 aya kasebutkeun yen istri Prabu Siliwangi, Prabu Jayadewata saloba 59. Malah aya nu nyebutkeun 151. Tapi asumsi eta hese dibuktikeun kabeneranna. Kulantaran teu aya naskah Sunda kuno nu dikaluarkeun di zaman Pajajaran nu aya pataliana jeung istri oge para putra raja-raja Pajajaran. Lwi Lwangan kurang tinabeuhan. Tabe pun.